sumangak mengganyangake sumangak badhe kawinta iya. Banon dari nugelis kawanti-wanti nu endah na maliwarna yap radio kelasa gede arobin roda malam tibitung nu endah na maliwarna apa lurah odoye sodong anu bageur ditilik digigir lenggik ditetep diharep sieu disawang di tukang lenjang aduh alah ieu di tukang lenjang tetep diharep siup ditinggal di tukang lenjang kaya ucap paribasa lamun teka untuna tipung lamun teka tambang beas matak pay ngabale bangke matak edan lelewengan Pak RT udah paleret anu bager ditilik digigir lenggik ditetep diharep sieu disawang di tukang lenjang apa lura umir sodong anu bager aya ucap paribasa lamun teka untuna tipung lamun teka tambang abeas matak pay ngabale bangke matak edan lelewengan matak edan lelewengan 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 mamahna sandi siranggon anu bageut lelewengan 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 iya tetep diharap siap diharap siap ditilik digigir lenggi ditetep diharap siap mamahna Dimas Karawang anu bager disawang tukang lenjang ditetep diharep siap ditilik digigir lenggik ani lenggik mani lenggik mani lenggik mani lenggik aduh alah iya mani lenggik nugelis lenggik tinggal mencrang jumenang atung asal lanjung lempang asa ngalong kewang geningan dang ngalong kewang gak manama gak mana nitip gendiri atau kesan hirup nu berbudi kemana urang nananya arobin ketua roda malam cibitung anu bage kesan hirup nu
batin ceri, batin ceri jero ati. Aduh kasaha mah, kasaha nitihkeun diri. Ae sumele pangeusi diri sangkan ulah mamahna ayu sodo sumore. Disusul mah, disusul ada buku jauh. Atu diteang mah, diteang ada buku anggang. Ukuran nambi han kasedih, mamah naneng si sodok diemutan, dumatap kering. Siang wengi abdi nangis. Estu pinu uci panon. Kengetingan harianen nasi beda jeng nulian dajen. Tunggara mah, tunggara salalawasna. Atuh ngabatin mah, ngabatin kari nyerina. Mana abong, abong teuing. Apa lurahasan sodong, dodoja. Diri aku.